Ini pernah bertanya, ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fasawwaka fa'adala bi ayyi surati masa'arokana. Jadi Allah pernah bertanya, wahai manusia, kenapa kamu durhaka kepada Tuhanmu? Padahal Tuhanmu telah menciptakanmu. Tuhanmu telah memberikan bentuk kepada kamu. Itu semua. Kita di sini tadi ayat ini bicara tentang apa, Bu? Tentang jasa. Sa anu ninga, Bu? Tadi anu kusimkurin di awas gede surat naon aya nuninga. Surat naon, Bu? Sampai awas nya eta surat Al-Infitor ayat 6 dugikeun ka ayat 8. Didinya dijelaskan, ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Hei manusia, apa yang menyebabkan kamu durhaka? Itu punya jadi namun atau menyebabkan durhaka. Padahal Allah teh geus nyempurnakeun urang, nyiptakeun urang teh dengan keadaan sempurna. Nah, Bu, simkuring biasa nyarios di payunan ibu-ibu sadaya itu teh karena kehendak Allah Subhanahu wa taala. Ada Bu, usia di bawah Abi gitu, Bu, masih muda. Dia tidak bisa untuk berjalan ke masjid ini. Dia tidak bisa untuk bertatap muka dengan ibu-ibu semua. Karena apa? Dia tidak bisa jalan, hanya bisa duduk di kursi roda. Jadi apa yang membuat durhaka teh atuh? Kita mau bersyukur, Bu. Tiasa ayeuna tatap muka, soca tiasa melihat keindahan dengan ibu-ibu yang pada cantik-cantik. Bisa mendengarkan nasihat-nasihat. Coba kita bayangkan saja. Orang lain mah tidak bisa untuk melangkahkan ke masjid ini. Kita alhamdulillah bersyukur. Mata kita bisa melihat ciptaan Allah, telinga kita bisa mendengar nasihat-nasihat Allah. Ya Bu ya. Nah itu. Di sini juga alladzi khalaqaka fasawwaka fa'adala. Allah menciptakan jasadmu. Allah telah menyusun dengan keseimbangan. Kan tadi juga sudah jelas. Saya bisa memegang mic ini teh, Bu. Ini teh butuh dengan keseimbangan. Upami seimbang mah Bu, gagaleongannya Bu nya. Bade papa atau papa butati we. Sami gagaleongan kalau tidak Allah menentukan semua ini. Aduh ya Allah, nikmat anu kumaha atuh parantos dipasikeun ku Allah lamun urang tidak bersyukur. Nah, ada orang gitu Bu, tadi kita mau bisa minum dengan sempurna, bisa makan naon anu dipikohoyong kita bisa. Orang lain mau tidak bisa minum melalui mulutnya. Dia hanya bisa minum tapi melalui selang. Itu pun istilahnya tidak langsung tina tenggorokan atau tina dada. Nah kita minum masih bisa, makan apapun masih bisa. Aduh ibu madani seneng gak tuang jengkol tapi dah kumaha atuh tuang we kumaha kewe gitu kan biasanya ibu-ibu mah. Nah di sini juga makanya, hei manusia, apa yang menyebabkan kamu durhaka? Allah yang menciptakan, Allah yang menyusun, Allah yang memberi keseimbangan pada kamu dalam bentuk apapun. Allah berkuasa. Nah seperti kita diciptakan oleh Allah, wajah Abi Mada gaduh irung ani pake gaduh irung nya punya sok ibu ayeuna misalkan kumaha lamun ibu wajahna tapi irungna teu aya kumaha. Nah apapun yang telah Allah berikan kita harus bersyukur kepada Allah. Itu kumahanya Abi Mada teu hoyong misalkan teh saha orang tua yang tidak mau anaknya cantik yang ngasih. Sadayana oge hoyong berharap ngagaduhan putra-putri teh cantik sareng kasep tah gitu. Ayeuna orang diciptakan ku Allah seperti ini. Nah, itu teh sesuai Allah memberikan sesuai dengan
kita mampu gitu punya wajah teh gitu. Nah hanya temirip hidung bapana dan hidung bapana masa mancung, tapi ari budakna gitu wawa milik tetangga. Gitu ya Bu. Padahal Allah teh telah menciptakan teh pasti kita gen yang sama, mau wujud milik tetangga sama milik tetangga gitu. Bawa tetangga miluan. Tidak seperti itu ya Bu ya. Jadi ini saya lagi cerita apa itu tadi teh? Yang pertama jasad. Ayat itu berbicara tentang ada orang yang sudah dikasih jasad sama Allah sempurna. Kok tidak berterima kasih gitu ya Bu ya? Padahal di sini ada kalimat ya ayyuhal insanu maghrurka birabbikal karim, hei manusia. Kenapa kamu berpaling dari Tuhanmu itu Bu? Padahal Allah teh jelas-jelas tadi teh tosnya ahli ke orang memberikan kesempurnaan ke orang teh. Nah, itu yang pertama tadi ya Bu ya. Jadi yang kedua di sini adalah akal. Akal itu adalah perangkat yang menyebabkan manusia dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan adanya akal ini pula manusia mendapatkan taklid. Nah, Bu ari taklid teh. Taklid tehnya eta wajib atau tuntutan. Jadi ketika kita diberikan akal oleh Allah teh berarti kita teh mempunyai kewajiban. Nah, Ibu, manusia dimuliakan karena akalnya dan dengan akal itulah manusia bisa membangun ilmu, bisa membangun peradaban. Nah, Ibu, bisa kita bayangkan zaman dulu, Ibu ada yang pernah zaman dulu Bu? Zaman dulu ketika kita ngaji atau kita pesantren, Ibu sok tinggal ustad. Aya teu ustad kana motor. Teu aya para rapah. Jauh karena mobil mah papa Bu ustad teh papa nginjil bari ngelek naon Bu? Ngelek kita pirek-pirek boboko teh Bu. Ngelek kita dikelek sakumaha ageungna geuning punya nu di zaman simkuring sakola we pesantren. Eta teh ustad. Tos katinggal ustad ketika tebihan ngelek kitab anu sakitu berat. Nah, di zaman ayeuna mah tos canggih. Moal aya anu memakan ustad ngelek eta kitab. Teu aya zaman canggih karena apa? Karena manusia sudah diberikan akal oleh Allah. Tah Bu HP. Ramu HP garamunya sadayana. Zaman ayeuna mah tidak mungkin ibu teu ada HP. Bade ini bade budak HP ayeuna mah. HP teh ieu teh persegi opat kieu alit. Eta di dinya teh bisa muat kitab dengan ratusan bahkan ribuan kitab bisa muat di HP eta. Jadi terkadang ngelek deui ayeuna karena canggihna teknologi ayeuna mah. Kita teh terkadang nyenak buku anu kitab anu angkeun tina HP we. Hoyong judul naon aya di dinya. Tergantung sabaraha gigabyte HP anu aya dina fasilitas HP eta atau ari HP cilik-cilik mah nya moal aya. Nomor hoyong nyimpen kita didinya karek pada moto kepan hese nya punya aduh kumaha HP abdi mana teu tiasa moto. Ibu sakumaha dipencet 100 kali ibu mah aya ari teu aya fasilitasna. Makana gaduh HP teh kada anu canggih ta eta nya zaman ayeuna mah tos teu aya ustad anu ngelek kita terus aya fasilitas didinya. Nah, jadi maksudnya sama Bu, orang-orang kuliahan juga ketika nyusun skripsi kan dulu mah eta teh dugikeun ka sataksi teh punya lila. Dicanak referensi mah sabaraha puluh dicanak buku-bukunya. Sekarang mah tidak, sudah tertera di dinya. Tertera di dinya judul naon, dina buku naon gitu kan ayeuna mah canggihna. Dulu harus ada, bukti fisiknya harus ada. Ayeuna mah. Jadi maksudnya ternyata dengan akal manusia kita bawa perpustakaan teh aya dina HP ayeuna. Ibu buka HP. Ibu nggak download misalkan teh
baku sipnas aya di dinya, ibu sipnas hoyong judul naon aya di dinya. Saurang mah ngadon-ngadon kadang terang ilmu. Nah itulah kecanggihan. Karena apa? Karena manusia diberikan akal ku Allah teh eta. Nah, di sini juga karena teknologi digital dahsyat. Jadi akal manusia luar biasa, dan karena akal itu pula ada kewajiban. Makanya kalau akal kita bermasalah, apakah ada kewajiban kita? Tidak. Namun akal aya masalah, aya kewajiban tuh Bu. Seperti contoh orang gila, ada orang gila aya kewajiban nggak mau sholat. Teu aya akal teu normal, ada masalah di akal. Nah, seperti ada orang karena sesuatu hal yang mengalami disorientasi akalnya. Memorinya bagus, tapi sistemnya keganggu. Seperti contoh punya ayah sepuh atas usia 80 tahun. Akalnya bagus, cuma dina sistematikanya ada terganggu. Ketika dia mengangkat mau sholat Allahu Akbar, kedana maca Allahumma baik, ieu kalau maca at-tahiyatul barakatus shalawatut thayyibah. Nah, eta ibu. Ketika yang harusnya baca subhana rabbiyal a'la, dia kalah maca Allahumma baik. Nah, ari-ari seperti itu, nah sah ke sholatnya. Apakah mesti diulang ke sholatnya yang seperti itu? Kumaha Bu? Tidak mesti. Karena apa? Karena akalnya sudah ada gangguan, berarti tidak ada kewajiban untuk melaksanakan sholat. Masih mending anu pikun ingat kana sholat. Kan aya anu pikun teh lulumpatan teu dihacut. Masih mending hayu we si mama sholat naon isya. Padahal karek subuh. Nah, seperti itu. Ada juga contoh seperti ini. Karena si emak itu sudah terbiasa melakukan saum, Bu. Ketika dia adzan jam 3 dia melakukan naon sahur. Nah, pas adzan subuh si emak teh alhamdulillah tos adzan deui. Kolot barudak cenah tuh, Ibu. Setiap adzan 5 kali berarti kolot deui. Sehari teh budak teh kudu nyiapkeun kolot 5 mangkok. Eta Ibu. Nah, kalau yang seperti itu saumnya apakah sah atau tidak, Bu? Teu ari saum nama piraku atuh Ibu, tiap waktu kudu aya kolot 5 mangkok. Tapi karena ini akalnya terganggu, berarti tidak ada kewajiban untuk saum. Nah ini ya Bu ya. Contoh itu kan tos begininya. Nah, seperti sekian, tidak ada kewajiban. Makanya ayat yang pertama sekali diturunkan oleh Allah kepada Nabi itu adalah bukan ayat sholat, bukan saum, zakat dan sebagainya. Di sini Allah menurunkan ikro. Yang namanya baca itu ikro kan menggunakan akal ya Bu ya. Menggunakan akal, biasa dengan macana, biasa teu urang teh eta teh kitu kan menggunakan akal. Makanya di sini yang pertama turun adalah surat apa Bu itu teh? Nah, pinter itu Iqra ya punya. Karena unsur yang kedua yang ada di diri manusia itu adalah akal mempunyai fungsi teh secara profesional akal tersebut. Yang itu yang kedua. Tadi yang pertama apa Bu? Jasa. Yang kedua akal. Yang ketiga adalah manusia mempunyai qalbu. Nah, qalbu teh Bu? Hati tadi. Jadi qalbu ini yang akan kita bahas. Nah, ibu-ibu ternyata qalbu inilah yang akan menjadi panglima raga, jasa, pikiran. Tadi itu unsur-unsur anu tadi teh nyaeta panglima teh hati. Qalbun. Makanya kalau qalbunnya bersih, kalau hatinya bersih, lisan
akan ikut bersih di kumaha teh gitu. Lamun hatena bersih, kadituna oge baris bersih. Seperti contoh, aya tatangga urang, puntennya Bu bisi anu namina sami. Nah, ari eta Pak Asep. Ulang tahun teh meuli mobil. Pancet anu hate bersih mah. Alhamdulillah, meningiring dingah urang teh. Eta cek anu hatena bersih. Tapi cek nu hatena kotor kumaha Bu? Hah, eta paling nganyu, boga mobil sok tinggal di Bandungan ibu. Tinggal di Bandungan geura 4 bulan geus bakal digusur geura. Duh, eta teh nu hatena kotor ta eta. Cek nu hate bersih mah dia akan mengucapkan alhamdulillah, ngiring bingah we abdi mah gitu. Tiap tahun ngadentos mobil, tiap tahun nambihan mobil. Nah itu. Oh, mohon. Saya tegaskan di sini bahwa qalbun itu panglima untuk hati, untuk mata, untuk lisan dan untuk pikiran. Makanya Bu, si qalbun teh panglima lamun dina tentara mah. Itu, lamun cek tentara tiara, lamun cek panglima tiara kabeh gitu kan. Siap semua, tembak, gitu teh gitu cek hate gitu. Bakal nuturkeun anggota yang lain juga. Nah, seperti wajah ibu bakal kelihatan kalau ketika kita bahagia bakal kelihatan kumaha? Tersenyum, berseri. Lamun urang menuju bahagia. Upami menuju bahagia mah bakal beda. Ketika kita memegang uang 100.000 dengan kita memegang uang 1 juta, sok ibu jalan-jalan ke pasar baru, batu ibu. Tina wajah, tina mimik wajah na oge, sareng tina lengkahna bakal beda. Lamun anu nyepeng 100.000 mah ngungku gue. Ka pasar baru teh ngungku gue terurat rere. Tapi lamun urang megang 1 juta, sagala dicabak, aduh meni lucu. Aduh ieu makanan ge bisa we. Itu teh Bu. Sagala dicabak, sagala di rere. Karena apa? Karena dia pede. Kita membawa uang, kita cukup untuk membeli itu. Tapi lamun orangnya nak atas 100.000, babora ayam ningali si Mang ge orang. Orang ningali wajah si Mang dagang mah da urang nyepeng atosna 100.000. Ngasobor meser hayam 1 kilo misalkan teh gitu atos teh. Marurat teh. Sabab ari ibu mah biasana 8 segala nu teu maksud mau dipeser oge baris dipeser ta eta punya itu mah sami akur teu. Makanya jangan sepelekan kualitas hati, karena hati ini adalah penentu punya. Jadi kalau disepelekan karena hati ini adalah penentu. Nah, kalaupun dilihat dari segi kualitas itu ada 3 macam. Yang pertama adalah qalbun yang disebut panglima untuk akal dan raga qalbun itu. Yang pertama adalah qalbun mayitun. Qalbun naon Bu? Mayitun. Nu naon anu mayit teh? Hate anu mati. Tah eta hate anu mati. Nah, ini saya lagi cerita di sini, cerita hati yang buruk. Bu, kalau kita lihat yang mati, orang yang mati lamun ku urang diajak nyarios, bakal kumaha respona? Kumaha Bu? Cali, we gitu. Lamun ku urang diajak nyarios, ngajawab bade kumaha Ibu? Lupa, sakumaha anu dipikat cinta ku urang eta mayit teh. Bapak, atuh ulah wae ninggalkeun mama, bapak teh kumaha? Mengiring gitu kan? Tetep lamun cek si bapak teh hayu sok bade kumaha lupa mah bari eta teh anu dipikat cinta, tapi ketika jadi mayit mah tidak ada respon sama sekali. Nah ini Bu ya, tis we ada orang yang ngasih nasihat apapun teu direspon, diberi peringatan apapun yang membuat dia cuek, dia tidak peduli. Karena apa? Karena hatinya
teh ieu teh kieu teu meunang. Keukeuh we. Neutrem karena hatinya sudah mati. Nah, jadi tidak ada respon sama sekali. Punten Bu. Contoh, bisi ya Bu di antara orang. Aduh, kumahanya aya contoh Bu ya, mudah-mudahan teu aya cara ibu-ibu di dieu mah. Kumahanya abdi teh rumah tangga teh 20 tahun. Bapak atuh hayu Pak, urang ngiri ka pangaosan, mangga we mama. Pak, atuh hayu urang salat berjamaah ka mantep di hoyong. Selama rumah tangga dipimpin salat ku bapak, cek bapak nanti mangga we mama. Bapak mah kapan we? Iraha atuh bapak kapan-kapan. Aya teu bunuh sapertos kitu. Aya di antawis mah sapertos kitu. Diajak orang hese. Kumaha atuh urang? Sanggakeun ka Allah. Da Allah anu musik malikeun, Allah anu ngatur kana sagala kehidupan urang. Teu tiasa urang bade ngatur sapertos kitu. Sangat. Dengan apa? Dengan sabar, ya. Nah ini jadi orang yang hatinya mati nggak akan respon sama sekali. Coba buka Al-Quran surat Al-A'raf, surat seperti itu Al-A'raf surat ke-7, subhanallah pintar. Surat ke-7 ayat 107 salapa. Jadinya dijelaskan, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa laqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Jadinya dijelaskan, sungguh kebanggaan kebanyakan penghuni neraka jahanam itu adalah dari jin dan manusia. Nah, ayat yang selanjutnya, walahum qulubun la yafqahuna biha. Ini yang pertama disebut di sini adalah qulub. Nah, apa qulub teh? Qalbun, hati. Qulub teh kata jamak tina naon? Dari qalbun gitu. Nah, ini di sini disebutkan yang pertama kali disebut adalah hati. Kalau hatinya terkunci, kalau hatinya mati, otomatis indera yang lainnya juga bakal ikutan mati. Nah, mereka memiliki mata, tapi tidak dipergunakan untuk melihat tanda-tanda kekuasaan Allah. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Nah, dua risocama, tapi tidak pernah. Orang kali ke piknik, ngan seukur hayang naon aku selfie, gitu kan? Piknik dengan seukur selfie, padahal dia apa yang Allah ciptakan segitu indahnya itu, tinggal bunuh subhanallah. Nyamunya nu sakitu cek urang mah kumaha eta. Ngayeunkeun anak tatakalan. Ninggal deui laut, anu sakitu indah mah, hejo warnana anu subhanallah Bu. Bade nguyahan anak kumaha sok eta teh rasana asin ta eta. Terus juga di sini jadi yang pertama disebut hati ketika hati kita mati, telinga juga kita ikut mati lamun hatena urang mati. Maka kalau sudah begitu di sini disebutkan ulaika kal'an'ami balhum adolun ulaika humul ghafilun. Maka di sini seperti binatang ternak, bahkan lebih sesat itulah orang-orang yang lemah. Jadi ayat ini cukup mengilustrasikan yang menghinakan seperti kieu upami urang contoh anu hartos ku akal. Contoh ibu ngagaduhan domba atau kambing. Eta si kambing teh Bu sok liar ka tetangga. Aku ngaruksak kana tatanen atau tanaman-tanaman tetangga urang. Eta teh ngaduh tetangga teh ka RW dugikeun ka RW teh misalkan ka Bu Eni. Gitu. Bu Eni aduh punten pisan. Eta domba teh ngaruksak. Itu tetangga seueur komplek. Nah, kan Bu ari ibu mah seorang istri mah perasaan teh luar biasa tinggi. Beda dengan bapak, ari bapak mah akal. Nu diutamakeun ari istri mah perasaan. Nyawa si istri teh nyarios. Pak, kumaha atunya? Itu isin ku tatangi. Domba urang teh ngaruksak. Kumaha atuh
urang pencit weh tatangga eta teh jelema urang teh urang pencit terus dibagikeun si dagingna teh kitu nya ka tatangga urang bagikeun dagingna untuk apa itu teh Bu? Untuk ieu mun urang mah namina teh ngobati anu tadi obat tanaman anu rusak gitu banyak kemunahan gitu lah kayak hutang hati tina teh dibagikeun gitu. Nah seperti contoh sebaliknya lamun urang ngagaduhan salaki terus salaki urang teh ngagoda tatangga ngagoda anak tatangga gitu ibu nah kudu dikumahakeun seperti gitu. Nah sarua ciga domang tadi tuh dipecit terus dagingnya dibagikan seperti itu tidak seperti itu ibu. Beda halnya dengan kambing ternak bisa dipencit, dipasak, dikumaha disop, disoto, disate, digule gitu. Daging manusia. Baru dah kumahannya itu si bapak ngagoda tatangga bener mesti omongan. Ngagoda indungna, ngagoda anakna kudu dikumahakeun. Begitu punya seperti itulah. Nah, tadi kita lagi cerita apa Bu? Lagi cerita qalbun mayyitun. Maka dari itu kita harus berdoa kepada Allah supaya apa? Supaya dijauhkan. Kita teh ulah dugikeun kamu punya hati yang mati. Hari kota mati mah tidak ada kehidupan. Sama sekali mah hati yang mati. Itunya punya hati yang mati tidak ada kehidupan juga tidak ada penerangan apapun tidak akan dia terima karena hatinya sudah mati. Maka dari itu kita harus berdoa kepada Allah supaya hati kita dijauhkan dari hati mati. Nah itu yang pertama qalbun mayyitun. Yang kedua adalah disebut qalbun maridun. Qalbun anu sakit, anu gering. Jadi anu gering teh mulai ieu wae nya. Hate ge sami anu gering kieu teh. Bu ari qalbun maridun sami teu jeung sakit hati. Beda. Aduh, abi teh nyeri teh hate eta mah jadi hate, ari ieu mah qalbun anu gering gitu. Hatina. Nah, ibu-ibu, qalbun maridun itu disinggung oleh Allah tentang orang-orang yang munafik. Coba lihat ke ibu di surat Al-Baqarah ayat 10. Didinya Al-Baqarah menjelaskan ini berbicara tentang 3 kelompok. Kelompok mutakin, kelompok kafirin dan juga kelompok munafikin. Nah, ketika Allah berfirman pada orang munafik di sana dijelaskan fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradun ta'atai. Jadi di dalam hati manusia itu hatinya ada yang sakit, fazadahumullahu maradun, dan maka Allah menambahkan penyakitnya itu walahum adabun alim bima kanu yaksibu. Nah, dan mereka mendapatkan azab yang pedih karena mereka berbohong, berdusta. Nah, jadi di ayat ini jelas dikatakan bi qulubihim maradun itu di dalam hati mereka ada penyakit. Jadi memang ada orang yang marid, ari hatena mati mah tidak ada respon. Marid mah ari anu mati mah tadi tidak ada respon sama sekali. Ari anu marid mah ada respon, cuma kadang-kadang. Gitu punya seperti respon teh. Saya mau bertanya kepada ibu-ibu. Orang yang munafik di Al-Qur'an tersebut biasa nate tanda-tanda atau sering nate nu kumaha orang munafik teh? Aya nu emut? Nah, eta ida hadasa hadaba. Ketika berbicara suka bohong. Wa ida wa'ada ahlafa. Ketika janji suka jalin. Wa ida tumina khona. Ketika diamanati suka tah eta anu kitu disebutna
tanda-tanda orang munafik. Nah, jadi Bu, berarti yang namanya qalbun marid itu hatinya ada penyakit. Oh, kita masih suka ke pengajian, ya. Kita suka sholat, pasti. Kita suka zakat, puasa, ya. Itu namanya punya kebiasaan ibu-ibu salehah. Suka bohong, jalin janji, hianat, dengki, sombong, ngahina orang lain gitu punya. Nah itu teh suka dilaksanakan. Jadi qalbun anu mayitun itu mah diajak ngaji teh nolak sama sekali. Beraku anu maot. Hatena diajak nolak ujung-ujung, karena dia sudah padat, sudah terkunci. Tapi yang hatinya marid ketika diajak ngaji teh ibu orang kapangaosan yuk. Gitu kan? Dia datang ke pengajian, tapi pas dokam kapangaosan. Tinggalin. Naon kita jadi ngireunana. Tinggalin. Api-api teh ningali katungannya. Itu tuh si ibu anu jajaran kadua tuh. Tinggalin kantongnya. Asal teu cocok ngaji make kantong gitu. Ada yang seperti itu. Gitu. Biraku rek ngaji. Tinggalin kantongna miburi campuri nong jare ka ondang. Padahal betul si ibu itu teh pulang dari pengajian, pulang dari undangan, karena dia tidak mau tertinggal, karena dia sudah terbiasa mengikuti pengajian. Di undangan teh, langsung ngaos. Pak biasa Bu, ari setelan ibu-ibu mah mereka undangan teh sok benten kan ya punya. Tasna anu guricak gurinong gitu punya. Acungna oge sami. Sampikeun kana sepatu-sepatuna anu guricak. Mata teu aneh lamun pengajian. Wow, si ibu itu kan apa salahnya? Ceuk anu hatena aya penyakit mah eta teh masalah. Keur manehna, tapi kalau ceuk hatena yang bersih mah subhanallah sih. Tos di ulama teh eta poe ngaos, pakat rajin tah gitu. Gitu. Eta teh ngaos mah ngaos gitu nya punya. Hartos mungkinnya. Nah, ras deui ibu. Aya deui anu sapertos gitu. Ceuk tingali gerak hiji deui. Jadi pas begitu ngaji mah ngaji, tapi pas begitu ge mata teh langsung muter. Iya, ningali si aya anu tiung ngaluy halus gitu tah di badan manehna. Noel deui. Ustaz keur ngecoblah imangan kitu we toto we. Noel deui ceuk tingali gerak itu si ibu hiji deui. Iya tapi aku mau ningali atuh pemilikeun gitu. Itu pakai kantongna ya Allah Robi. Mun disagedena naon itu kantong orok ge asup ceuk. Orok oge asup bakal gede eta si kantongna. Padahal si ibu tersebut teh memang pakai kantongna teh nya ibu gede. Wah gitu rek asup ke dahareun tuh. Kadinya lompat nanti. Padahal si ibu eta teh wih di pangaosan teh eta teh mitohan. Eta dina kantong teh sagala aya. Keur ngirim, tinggal ti bubuk ranginan, tapi kan ka kue aya. Terus aya baju saling di jero eta teh. Daerah mono kitu tah si ibu eta teh. Tuh ceuk anu hate gering mah eta teh jadi masalah. Tapi ceuk anu hate bersih mah tidak ada masalah, yang penting mengaji we. Gitu punya. Daya masalah sok ibu di dia ketinggal tuh. Nya kantong anu teu di absen ibunya. Nah, seperti itulah eta anu ceuk hate kotor. Pak, yang diceritakan tadi itu teh apakah mitos? Apakah fakta? Mitos atau fakta? Fakta. 99 itu fakta gitu. Karena sedikit gitu punya hati yang bersih teh dina ngaji teh. Subhanallah ibu tinggal itu ibu-ibu teh bae tuh kudus meninggal seragamna biru. Aduh ini caranya. Kapan tinggi resep. Oh ini gini subhanallah ibu meninggal gitu kan. Ningal teh seragam ya mah aya. Hoream baca kapan kajian eta teh nah ibu. Hoream ka bae tuh kudus. Hoream ka tawakalna teu gaduh seragam.
katanya tegaduh seragam. Sudah ya nama usumna di seragam, maka teu aneh. Ibu nah tadi seragam pan kitu justru sabalikna aya nama. Aya di seragam mah garelis teu katingal si ibu eta mah Gusti acungna meni sae. Aya di seragam makan rata. Ya, sama sadayana. Tidak ada kaya, tidak ada miskin, sama. Nuju menghadap Allah, nanti itu nuju menghadap Allah, nuju tolak ilmu. Ya, tidak ada yang mana anu beunghar teu ada, mana anu pintar teu ada, sadayana sama gitu. Nah, di sini semua berarti fakta. Contoh yang tadi itu adalah fakta kehidupan kita sehari-hari. Mungkin kan terjadi mungkin, tapi insya Allah di dia ayahnya kita masa di mama sarolehan. Nah, anu gitu teh kolbun marin seperti sifat yang buruk. Terus kata atau omongan orang yang kolbun marin itu teh dia masuk ke sumpah lamun nyarios teh. Ayo naros, ada jatuh sarapan tadi teh ini sumpah bima entos, namanya jeung sumpahnya. Macam orang mah tinggal, ibu tos sarapan, tos tadi sareng goreng ketan, subhanallah enak teh goreng ketan teh. Kok sambal, nganggo sambal bolis, aduh luar biasa. Bu, ketan teh goreng ketan, namun namina teh, nganggo ulen, tak ulen, nganggo sambal bolis. Aduh enak eta teh bu, anu diplesan nih ya. Nah itu bu, terkena sumpah, bapak, hari bapak. Tadi teh bapak terus tuang teh acan, sumpah mama bapak entos, sama gitu sumpahnya. Tos ini putih gitu tayang-tayang. Jadi omongan atau kata-kata orang yang kolbun marin itu teh suka dibuat ku sumpah. So baru dak ayeuna kumaha bahasana. Aduh subhanallah ibu. Kuning ari kancing coplok banyak, tapi pas jadi lalat. Dia pakai sumpah di baru dak gitu ayeuna bahasa. Nah itu bu, demi Allah nges gitu kan udah kayak geus mandi sumpah urang mah. Wani naon geuning supaya gitu. Nah, yang paling Nabi takutkan kita itu sombong dengan kesolehan. Ayat terus sombong dengan kesolehan. Anu kumaha? Nah, sombong dengan kesolehan, suka berbangga diri nih, saya yang paling pintar. Itu teh sombong dengan kesolehan. Seperti contoh, sombong dengan kesolehan seperti kieu. Aya suami digedengan orang Pak, aya atau sholat isya teh acan. Ngapa ngomong iklan tuh TV-na, kan si bapak mau menuju nonton Persib, wah tapi diganggu eta teh. Karena disiapkan segala rupa bu, upami Persib main, ngamen teu cerewet, kopi, aduh, ayo kita matos disayogikeun sagala. Pak, ari bapak tuh sholat isya teu acan. Coba sholat isya menuju iklan, gitu kan? Menuju iklan. Eta teh betul. Biasanya istri suka mengingatkan seperti itu. Benar. Kalau di situ si ibu teh titik ke didinya, teh nyarios deui, tapi dari rumah sok ngomong koma. Pak, aneh da ibu mah ku bapak, rumah tangga tuh 10 tahun, sholat isya kudu di bejaan. Sok bapak pernah ketinggal mama kasianan sholat isya, kan tak ada mama. Nah itu sombong dengan kesolehan, hati-hati loh bu. Iya sombong dengan kesolehan. Ningali bapak mah meuni, tara nyenen kemis ningali atuh mama. Mama masih nyenen kemis we, ari bapak. Bapak teh kuat naon? Ngarokok, Pak. Tuh, eta teh sombong dengan kesolehan ini, hati-hati. Sombong dengan kesolehan ini. Hayo we cenah bapak mah di jam 8, terus ayeuna jam 10, terus pada jam setengah 11, terus nancep kana TV. Mama mah tos ngaos Quran, atau sholat, atau wirid, atau segala budak nanaon diurus, bapak mah nancep kene dina televisi. Nah ini perhatian. Cek tos di mana contoh sanes. Tos di panaosan. Nah, ibu tos di panaosan. Ngameh ilmu atau daripada ece diajak menihara rese. Hayo we, gegerok naon, bujur katel. Bujur muda gitu punya. Mending jika abi nuntut ilmu teh abi macet tuh. Eta teh sombong dengan
kesolehan. Urang teh hayo we ngaji tapi ari akhlak, ari hate tidak dijaga. Nganyerikeun teh ka batur teh, ucapanana teh, cariosanana teh. Tidak seperti itu ya Bu ya. Insyaallah ketika kita bubar dari sini, pengawasan ini Ibu harus ditanamkan naon tadi teh, qalbun